Satya melajang tengah banteng bebenteng negara maka tertali bisa yaitu sastra jiwa abdi dipayun tapi haturkeun semah baktos hadipun cepotean abdi pun dawala teh ngahaturkeun sinungkem diterima sastra Cina dawala pilih aya kalepatan agung cukup lumpurna da marhapunten sanajan ti kawat aya bayar urang Sri Ampura mohon karena kebijakan ada gasih ditampil ditaros leuwas agan di luhur kakalayangan sepertos Japati Mangsoyo lambah gegana nyauran abdi dihanap nyuruh mudun naon ieu teh pamaksanan teh agan sastra jingga wala abdi halo dosa tahun lantis hujan sapoe ngadung harti jasa maneh kehadean maneh ulun kumaula kana-kana amarta di zaman mungkuah kamukuah kabeh pangagung acungkeun jempol kana jasa maneh anu geus nyurahkeun tanda kaingetan kana jeung bangsa dibarengan tanpa jasa dibarengan seping pamuh labi gawe kabeh geus urang sambutan bikin diri maneh malah isu jangan digeto maneh bakal diberi layang pangajian saluhur-luhurna urang piagam di pangagung negara yen maneh pabongan anu samuk mancarkeun ketika pertiwi demi kepentingan negara jeung bangsa tapi kejadian eta bisa hampa coba waas kunun poting kalaku maneh beuleuh semua aja naon sabab maneh dek umah kasawarga pada ngabutos gini sapi sahur pun bapak dan piwartos sina sahur bapak iya mah bapak tega dua warisan di itu ku abdi dinyakeun si bapak temanya bapak si sumpahan da abdi teh hoyong ngabungtoskeun sumpah bapak manya kolot kabohongan ka anak ulah nganuku dongeng tapi sahur bapak teh hoyong bukti ternyata abdi bade ngabungtoskeun umah ka sawarga pamiraosan abdi salah keluarga anu patuh kana undang-undang ngahargaan warga pangagung sumping abdi ka pangagung abdi ngadongkapan ka pangagung maksud bade diurutkeun surat izin saksuwir we supados abdi teh saking migran bela tapi nah jadi masih dipulang senginunya dipulang moha peda abdi teh bawa duit peda abdi teh mayar nepikeun ka dipersulit
baju butut. Beda dungeh nepor rakyat pakai baju butut, pakaian siga gembel, dia mudang ajin di mata Pangagung. Serat iditnya, lain serat-serat. Lain gitu caranya. Maksudnya aku mah caranya. Mana sih bisa melihat tena Pangagung? Maksudnya melihat tena. Itu tak melihat tena utarnya. Atuh lamun kitu mah abdi tur Pangagung, kabi mere surat dengan balasan hayang dihormat hayang dikumaha pamitu. Kapan fungsina pamimpin teh nampung asli rakyat, ngadukung kana kahayang rakyat, kamerta rakyat, salila rakyat kahayang rakyat teu nyimpang tidak undang-undang. Wayahna maneh batalkeun pikeun rumah kasabarga. Moal tiasa kan. Lamun maneh teu batalkeun anu hati maneh bakal yang harapan sakti belajarnya. Maka Aya urusan aja dia. lima orang pinter nu newak, pinter nu ditewak. Bener. Si cepot si agan. Tuntaskeun paniatan dekan. Wani mereka kalau kaca pantun mah itu. Dan sahaja halangan karena tujuan si cepot dianggap musuh satwa kabuyutan. Si cepot si agan. Paeh maneh mending paeh tibatan abdi kana ngabatalkeun tujuan nu abdi. Wani kagalut kaca sakarpo akurana di kolanan akurana ke gola katanting pecah bahu kiwa orang tadi opo. Tapi kayaknya wah ke gola katanting. Nah udah tidak ke gola katanting. Sabar mentor. Pecah bahu kiwa pegatak tak api nu kenca inu katuh mana diurus ya. Laul jeung dalang si Akang mah. Benar sok. Kurang pada putih gede. Sigil. Lawan adalah keabdian asisten Nabi eleh alina lanjutnya lupa lawan adalah haling Kultene sanes pedang bangkelang sanes balik samplak kapan dapang inten urang teh kada ku jalan kieu pasea ini agan tuhu kana aturan abdi panginten tetap pada ngalaksanakeun kahayang pun lanceuk anu nampi kabar ti pun bapa cenah pajarkeun bapa teh kagungan warisan di sawarga ngimpi mareta manawi eta impi jadi kenyataan bahaya jero-jero teh teh jelema moal ngeunah urang pada rebutan parti Bekalaga maka sil Yeah.
Kanya sila yang katarima kukuli kuhapoh lebih ke akhirat guys. Tengah hianat Mang Yaya. Demi aing siara berkorban ke merdeka. Gede jasa sila ini ulah. Rasanya. Ulah cekcok kabatur bisa genjleng. Wala lain mungkin ilmu aing sila ini. Nasadaya lagi kagungan anjeunna, kagungan Allah. Urang makhluk tinggal minta ka anjeunna. Allah Maha
segalana maha dina segalana kepada kulit taruhan gadal turun tuh baras kawana lewer yang membangun kaya wong pensan kenali mahulang bin maneh dewek ngahirupkeun maneh teh Gusti murtad sia murtad naon kafir kafir naon ya nu bisa maehan dina hirupan jelema teh lain urang Allah ai Allah teh maha dina sagalana dia pulang menang karuat minta ke Allah minta ke Allah udah ditarget sok loba jelema minta ke pangeran ditarget ya Allah mudah-mudahan abis sing kabeli motor ya Allah buat teh kalau rek mare beus sia mata tong aya muatan dina awak gitu minta kapan Allah teh maha dina sagalana maha murah maha asih Rahman Rahim kayang manteng parang ilmu Allah aya lamun bener akak bisa ngahirupan kuring sing kuring paehan deui bener ngan kehirupan deui bener sok tapi tong bohong nyai moal sok kuring paehan kuring paehan da bala paeh mohon katanya buat nuhun heula udah pas Gusti ya Allah ya Rabbi percaya diladi semaka pihak Raka Prabu iya ditampi monyet luar biasa kumaha ya dunungan urang moal aya bisa ngalekeun galugaca ditanggai hari saeuleun tantang lewek di budak mana Raja musik panggero nya si Dawala itu mah Dawala abdi mah cepot jago mana jeung si Dawala jago keneh Allah jago lancetna bisa sungsang dipaehan Dawala kabeh jalma bakal pae kamarepotkeun teu dipaehan bisa lagi bakal pae jaga pae na pae ningke diperakasakeun Raja Musti cek batur Raja Musti teh panas teh leuteun ka kuring si cepot si Aca ya Raja Musti kudu bocin bae maneh bae aneh aing sok tak kitu kan digigir dihareup sok kantun milih pilih daging nu hipu tulang-tulangmu si cepot diacak bocah Raja Musti terus si cepot diacak Raja Wisesa Raja baik itu ada ilmu goblok
teh sia usia ayeuna pasan tuh. Innalillahi wa inna ilaihi. Jantungna Jempe jantungna. Mata kula sok diri teh kitu. Dugangin jantung namun sok diri. Kalau sia terangannya ke goblok. Itu lo balik. Karunya udangkeun ya beuleuh aing. Tong kitu. Tempo jasa ka tukang da geuning pahlawan teh gede jasana kaula. Beda panjenengan sanes. Batur mapan kaulang teh padunya teh haleupeun panimba tukang ngeun saat urang teu boga nanaon teh pan dikiriman. Di kota boh saos, boh kecap, boh beas. Tatalimakeun sembako kiriman tujuan anon teh pan akang sadus kuring sadus. Sigaret Indomie jeung nok teh pan tara-tara tiap bulan datang teh tinungan ieu. Sembako salib. Dibalik kaos urut teh pan tinungan ieu. Udangkeun kau keur kutugas ieu mah. Tahatena mah moal tegaeun ka urang teh moal sok udangkeun. Gan kulit baruhang kan Garut turunul truk shit. Hebat man. Kali kan ini ampun buat Garut takon menaon Malaysia coba kapan tahu kan ibu sia wah ini deh ampun Garut takon mending Garut takon mending bae kak mending kali dia tuh kata lu kan waktu dua bubu Wayahna mana saudara bubu sabuk jauh gunungan digawekeun. gunungan digawekeun dipake iya buat belajar buat atuh nama guru gitu guru saya tegal keras saya tegelan dari push now mulut kayak padut saya begini ulah sok dulu asa kurang teangan gagahna Arjuna gagahna Tuang Rama sak ampun bos kurang hijikeun tanaga duaan tanaga tiluan kayak Jawa kali jeung kesempatan milo kabdi bejakeun ka Kresna ka Tuang Rama kalau aya serangan hebat jago si cepat tuh ditoul saya bola mangak masuk siapkeun tuangan sang saranima lawan kalsok deh koreges baring ada gelo siap pada urang geus nu halangan dunungan oge tinggalnya heurepan Arjuna Bima urang simputan di dia urang hiburan di dia lalah ada stres kumaha lamun Arjuna neput moal disirep ku aing urang ngawat ka Haji Halimunan supaya itu teu bisa nempuh urang jadi kitu hiburan ya oh lalah teu stres teh hiburan ya abilu dieukeun ya ka Bapak Wahyu Irawan Bapak Kades Sukatan Enga mudah-mudahan sinjangan Bapak Kades anu tuladan anu amanah nyaah ka rakyat nyaah ka papadana rakyat sing tiasa ngakupai pan saat pemilihan mah beda-beda pendapat beda-beda kahayang beda-beda pamilih eta demokrasi naminake dan dimana geus aya nu kapilih hiji leungit tina rasa dendam sok ngajikeun hiji deui ulah aya dendam di antara kita manungga nu eles silegawa nu meunang ulah nepak dada da nu kumaha ge geus jadi pamimpin mah kabeh ge rahayat urang
rakyat mana ge aya jadi pamimpin apa eta teh pamimpin urang sok dukung rojong ieu Bapak Wahyu Irawan bikin heuyeuk daya ngolah desa mudah-mudahan desa Sukatani sing janten desa anu makmur sing janten desa anu subur makmur gemaripah Roh Jinawi Patani sing sugih mukti padagang sing serenang kau buruh ulah aya nu ripuh para pengusaha sing majang dina usahana kalau merah sing biasa mereka fakir miskin atau fakir miskin sing layak dina kahirupanana teu nyaeta teu ngamarudah estuding sadar dina kahirupanana sebang-sebang ngawilujengkeun ka Bapak Wahyu Irawan sing janten kades anu hebat kitu nya ngagumpay ka sadaya nyaeta pendukung anu kamari teu ngadukung tong disir dukung we aya namana dukung kumaha ge geus jadi pamimpin urang atuh kangge Bapak Wahyu Bapak Kades ulah nempo cenah sing itu mah baheula teh nyolok urang da dipikang ewa ulah leungit rasa dendam damur kumaha eta teh rahayaku urang hiji gotong royong sayunan Jaya Sukatani salam maju bulan aya geureun tes kitu ti pangaresna Bapak Dewan Bapak Dewan Wahyu di Bandung di Bandung Barat Lalu ibu dan jena maksa kula wargi ke sadayana ge calon pejabat unggul Bapak Dewan dikawit jeneng kepala desa 2 periode kapal santen kula ya janten dewan parantos 2 periode dikawit ajeuna Bapak mantan polisi Numawi anjeunna mah kuningan kana hukum-hukum tidak puguh aparatur negara. Atuh Ibu Kades Desa Ngamprah nya tanah garwana Bapak Dewan Wahyu. Ibu Dede sami anjeunna ge 2 periode bade lincak ka 3 periode enya teh. Malihan ieu Bapak Kades we ngadi Sukatani teh padahal teu direk deui jeung urang. Balah diladih nama pandieu teh si Akeo. Da kitu nama tak jelema ulah nempo casing dia. Boroh pan teh mah anjeunna teh pan kabeh arapal eta teh supirna Padewan. Tapi di balik eta aya mutiara terpendam. Si horeng anjeunna teh boga pikiran anu telaten. Naon? Alhamdulillah pana wujud jadi kade. Mulia cita-citana tukang ngalaja wayang ya kades di Bandung nama ada lagi suku sakit ciuplang ya rana Bapak kades ya lain manehna kadewek nabaran nyahuan lain di awewe kepala modalna Alhamdulillah ayeuna parantos jeneng ais pangampih negeri anu ngaluguan di Kades di Desa Sukatani pangaresna Bapak Wahyu Irawan Rabu Ibu mudah-mudahan sing janten Kades tuladan anu amanah nyata ngemban amanah rakyat teh sing nyanya mau katinggal pertanian di dieu hempok hejo mayoritas dina hasil pertanian kebon hui pandi teh katinggal ngan anehna ayeuna beudi Ngamprah masa loba gantungan di garis eueuh teu nyahoeun beudi di mah teu ngartieun da eta nyebut wayang teh cenah naon ai wayang teh aya teu nyahoeun kana wayang pan sunnah utubillah sumana utubillah ai urang Sunda teh boga budaya anu luhung disebut teh budaya wayang malah wayang teh gede jasa ke urang Islam khusus di Pulau Jawa nyebarkeun agama teh di Pulau Jawa mah ku perantaraan wayang di baheulana wayang teh jadi Islam can aya wayang mah geus aya mata wayang eueuh da kurang ada ulah dibid'ahkeun wayang teh ulah diharamkeun
ngan kade lamun aya nu nanya cepot wayang teh haram udah dijawab ku halal bisi pasea kitu hayang bener urang mungeleh anu akhirna kemang beuleum buah buleut kemang beuleum pasea buah buleut gelut ka ditu lamun aya nu nanya ka si lain cepot wayang teh haram jawab sumuhun mama haram bohongkeun ku si lain mah we lagu sia gitu kabeureuyang Arab nama kabeureuyang. wayang teh kapungkur lain wayang golek disebutna teh wahyang golek wah teh wahyu yang teh parahiang mata wayang mah disebutna teh wahyuna parahiang nalika wali nyebarkeun Islam digertos wayang teh wahyang teh jadi wayang golek teh kai ai wayang teh nyaeta bahasa Sunda, bahasa Jawa, sakroba huruf mimiti model waringin jadi buringin tah wayangnya jadi bayang ai bayang teh kalangkang saha kalangkang urang di alam dunia dinas dina kacamata agama al umru wal insan wa dunya umu yen urang jeung alam dunia ibarat kalangkang cenah sok aya wayang ruwatan dihakan ku wayang eta mah mitos. Tuwuh ti ditu. Da wayang mah gamaran. Wayang nyinghareuk ka dalang nyinghareuk ka wayang keur dibaliskeun. Naon tah gamaranana akal? Anu arti urang teh nyinghareuk ka Allah di mana urang eling ka Allah ado aya dina diri urang. Cek dina dalil wa huwa ma'akum aina ma kuntum yen Allah salawasa ngabarengan ka umatna di mana bae urang aya. Tah, Sakitu genre. Wayang anut maling dalang murba maling wayang nganut kumaha cek dalang nganteur jeung ngahirupkeun ana wayang bade urang teh alo teh nganut kana kahayang urang dihirupkeun ku tah itu bahasa banget wayang hirup teh ku dalang. wayang hirup ku dalang sakota Nya usik. urang hirup ku Gustinya. Ayeuna urang didiabuskeun ka jero kota papan teu gatot gaca teu karesna ditirihan ku dewe ke dinaon-naon sarua jeung jelema aya geus modal manyareut ngaler bade presiden bade gubernur ngawe nyareut ngaler kawas tukang odeng Berbeda-beda. Eueuh spesial. waduh ieu mah presiden nyareut bulon Tuh, sakeun. duh ieu mah camat nyareut wetan teu kape kitu. Ayo wayang teh gamaran yuk umajah urang Sunda mumule budaya urang usaha deui dimumulena bahwa bisa budaya urang lamun lain ku bangsa urang ya mata gelar kidalang iki kiai dalang Naon tah? sarua sareng kiai ulama dek nanyakeun naon ka dalang asal tentang wayang sami jeung kiai ulama dek nanyakeun naon ka ulama asal tentang agama. Tak gitu nu mawe ulah diharamkeun oge baheula sok aya ruwatan ai ruwatan teh bahasa buhun ai buhun teh bahasa kolot urang wah bahasa Jawa meureun pan urang teh ti indung ka nini ka uyut ka bau ka udeg ka jangabareng ka kait ka sibur ka babuhaba panjang turunan urang tekan 7 turunan Naon disebatna eta teh akal? eta teh disebutna teh para karuhur para itu di luhur pupuhun jadi luhur urang tos aya mun ceuk budak sakola mah nenek moyang Nunutan. umat dunia akan kehidupan gitu hiburan Bulan kah? giring-giring ieu pangaresna Bapak Dewan rawuh Ibu Kades Ngamprah ngabrujieunkeun ka Bapak Dewan Wahyu Irawan anu nama dilantik dina kaping 10 kamari atuh ayeuna urang salaku seniman giring ngaleuh-leuh ngahijikeun nyaeta tekad anu buleut ieu pangaresna Bapak Wahyu Irawan maksad dek sanggup pikeun ngamajukeun desa Sukatani
dukung misalnya beres ya awal aja tek ngalamu parantos aya harewos di Bapak Dewan Ibu Kades Ngamprah atau Bapak Kades Bapak Wahyu Irawan lagu ibu na oke setap jajaran desa Keluarga besar. suka tani atau kulawargi besar di Ngamprah bikin kalima mobil kan kali ngarojong ya karena mangsungna wayang golek minaraga syukuran ya eta ulah syukuran Bapak Wahyu janten Kades bade nyawer cenah ya mudah-mudahan bade nyawer gasan kulang Bapak Dewan ya Bapak Lurah Sukatani tinggal praya Rayina Bapak Dewan Bapak Asep aduh gini aduh raya putra-putra nak mantu-mantu na Bapak Dewan Wahyu Pak Budi ayah. Bapak Budi ayah hadir gitu dia bakal menang panyesep wis gerentes dina hate mun dewek menang panyesep kayak disimangkeun ke masjid udah keren di dia masjidnya hiburan lagu nate nostalgia masa perpacaran akan emut waktu tepang jeung maneh kapayun Bapak Dewan ngahare ewos saur Bapak Dewan sinentegrana ambis kudina umujeng temong huntun kletin saketan sieun teunari apayun Bapak Dewan Bapak Kades Sukatani
Bapak Dewan 1 juta rupiah, Bapak Kades Sukatadi Cilawu, Bapak Wahirawan 500.000, Ibu Kades Ngamprah 500.000. Deacan Bapak Dewan 3 Garut. Saya mana? Deacan pulang Bapak Dewan Garut. Masih kene manco. Alhamdulillah. Lah. Ini aku orang Subang ke masjid. Siap, ke orang sawerkeun. Ya. Alhamdulillah pemajikan dewek mah teu abrag-abragan di imah. Geus saya gerentes na lamun menang panyecep di Bapak Dewan, mama mah hayang beli cangcut gambar mau. Supaya dibuka ku papa teh ngageureng wow. Hai pemajikan dewek pan ada uang abang sayang, gak ada abang uang abang ditenang. Mun salaki loba usaha, oh ngahargaan nyebut ke papa. Ayah. Balik salaki teh Pak, pade tuang heula pade opo heula. Singa si Ai biluda ai budahar ke segala aya taking kaya. Not aci. Oh. Lewat. Au mus. Komplit. Ai dewek eueuh na beuh we 3.000 cuma duit ka sini huntu. Ditanya tema, karena bisa ngomong banyak. Ini mah kejadian pan ukuran teh lila perena beuh. Geurman dewek geuring eta mah na beuh. Majikan teh cemet putih sudah jadi buntu. Lincak di malam Jumat kamari, wawuh teh pemajikan teh 3 minggu teh katanya. Pemajikan keur ngarengko teh heurepan ilalaki mah sok hayang wajar kebutuhan biologis normal urang abong deui gitu acan malah di lemah. Pemajikan keur ngarengko make dasar salangken ini baru dia menang diri di saluna sakit di tempat itu toe kan aku dewek mah bangun dong papa pengen naon sing pemajikan ngajawabna bari ngisi sanggup eueuh duitan naudzubillah syumana naudzubillah kadulah kitu awe teh da awewe mah dulang tinane kudu daek ngalayanan salaki di mana wae tempatna teu kira waktu kupingkeun ka cenining tah salaki ulah ditolak salaki teh malah mamudek sare teh tawaran pada numpak gerak moal upami moal mamah pada bobot tibrang tawaran lain di pasean sering KS teh kajedok anjing geuleuh teh kamadikan di situ anjing beli nece kajedok anjing beli nece geuleuh kamadikan si utara gitu teh ya gitu mah pamali doraka teh pan ciri-cirina awe nu iman ka salaki teh hiji mun ini-initan kudu aya ridho salaki dua sing bisa ngabagyakeun di mana salaki menta digawe di luhurannya teh bagjakeun salaki ulah ngabuskeun lalaki ka jero imah tanpa izin salaki. Sia mah lain. Sila ngadu hayang pemajikan ngabuskeun lalaki. Peribasa pajangan keur dihawu. Keur diupan songsong. Nya teh cenah hayang teh mapek cenah korobet teh sia. Aduh, hayang teh korobet sorangan. Pemajikan karena rengkot teh batak wae lakukeun rakat. Sikapkeun si dasar teh kaluhur. Orang disikapkeun kaluhur ka campo bogaan pemajikan aing mah barang eta aing mah goro
wow keren jadi pemajikan molotot kancang tuluh waduh bari makan-makannya pada aing urwitan kayak jika beting majikan deh gasrok gunang 200 sungkedan wae eta pemajikan suka aja gerakan kalkang ngalak tuh trau sampai dah duit alah saya bapak dede ngamprah alhamdulillah nuhun ini bapak kade suka tani aya anu me alah alhamdulillah bapak dede suka bapak kade suka tani ngamprah alhamdulillah rajina bapak dewan gacan di Bapak Budi Mulyadi keluar di ngamprah dari Balalagun mudah-mudahan Bapak Budi Bapak Mantuna Bapak Dewan aduh 1 juta 2 juta setengah supaya cecer 3 juta 500 duit nyarita ya lalu bikin pemajikan tadi tipu baik majikan deh nah mama gaya perlawanan ending papa bakal menang pamanjer di bapak dewan bapak kudu ngawayang di bapak Wahyu Irawan syukuran kades papa bakal menang DP adanya mah hidup minta duit edit menang duit tuh mali gue bener papa dewan tadi menang DP soal itu buku gak boleh lagi kan bayar saya di ngobrol tak dilangi gua ayo mau pemajikan tesi kolej ya 2 setengah ya dari nama akang di kudu kasolo wangi iya teh akang teh tadi nama kasolo tapi demi nyobadanan pangulang iya pulan si Bapak Wahyu Irawan syukuran dilantikna janten kades akang teh lebih kacul kasolo demi Bapak Dewan sareng Bapak Wahyu Irawan akang teh kadiwe masakeun udah dipikir-pikir ku dewek dek naon dewek kasolo da beung nita kudu ngonang meuli ka dieu mah duit aya di dieu mah silaturahmi ongkoh kana nu panggih jeung dulur-dulur kasumpingan ieu pulan sieun Bapak Dalang Asep di Punggulang PWG Garut Sararumping para seniman dalang-dalang cilik kuting aduh Asep nuhun Sararumping bos kerupuk kulit aya ada pusatna di Garut kata si Deden awakna teh lintuh we teu kakurangan dahareun tenang beuleum jadi kudu rok